Hayang ulin, eset. Hayang camping, eset. Hayang touring, eset. Hayang nganjang, eset. Rek sekolah, tebisa. Mau kerja, tebisa. Rek ke pasar, tebisa. Arek ajat ke, tebisa. Kunaon, Mang Aban. Para rusing, Kang Eko. Teboga beas, wayahna. Teboga duit, wayahna. Teboga kopi, wayahna. Teboga udut, wayahna. Wayahna, Mang Aban. Sing nurut ka pamarentah keur kieu mah. Aduh, pamarentah kumaha ieu kumaha. Dik atuh kirimkeun dahareun